طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله إذا طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله إذا وكرم الأرحم الله بلقاء خير الأنام وابلغ المقتر أنا من صلاتنا وسلام طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دعوى مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلوا على النبي محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu harulang-hulang mudah-mudahan sing dilancarkan urusanana. Mending harulang nyobunya araya. Anu barokah hutang mudah-mudahan sing dilunaskeun hutangna. Kacirinya anu tarik sorana anu beda sorana ciri-cirining jelema anu berde tanagana. Masya Allah kumaha ngajawab salamna ikhlas bu, ridho, teka paksa, rela, saladar, sinu teu elingnya. Udah ngadoa mudah-mudahan anu ikhlas ngawalar salam tina manahna. Pamudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah amin. Ibu hayang ka Mekah, geus dalaptar acan, baroga duitna, atuh saharek nu mawanya. Tapi ulah leutik hate mudah-mudahan urang sadaya anu hadir dina ieu patempatan sadayana sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah amin. Kali karimun balikna ka Bareli Sawah kajian imah nu megah kabeli mobil nu mewah rizkina sing tambah-tambah milikna sing tambah-tambah pamajikan si bapa oge sing solehah solehah lin tambah aja pelebarannya masih kuring itu 17. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi as-sa'ah sa'atan mubarakatan 'indallah wa ja'ala hadhihi al-jam'iyyah jam'iyyatan muhassalatan biha syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibus syafa'ah
salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Al-ayah sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, inna rajaba syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati wallahu a'lam bimuradih, amma ba'd. Bang payuna nu kusim kuring depi hormat pengatur waktos penata acara karsana MC ieu pengintennya anu pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun, amin. Oge teristimewa segenap panitia penyelenggara acara Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana dina siang ayeuna parantos ngayakeun hiji riungan, parantos ngayakeun hiji acara, yakni acara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda, amin. Ya Allah ya Rabbal. Margi naon ce keur ngayakeun acara samodel kieu teh panitia teh ngabutuhkeun pengorbanan, betul. Pengorbanan naon wae? Rupa-rupa nyebunya. Aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana, betul. Aya nu ngorbankeun pikiranana, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan. Aya panitia nu teu mikir aya. Belah mana diukna kajian mah make seragam ari gawena henteu leres gitu. Bu araya darek teu disebut teu mikir kumaha da ari nu gararawe mah capek leres bu. Capekna kumaha? Ti mimiti nyiapkeun acar. Oh bantuan. Ti mimiti nyiapkeun acar, nyeunten, masang pang, nyewa sonsis, ibu-ibu na mararas, ti mimiti mencit hai, mencit dom, mencit sap, mencit anu gen utrak de pencit di dieu mah. Naon pake ningali kadinya eueuh. Mending langsung ningali kadinya ka Pak Haji. Apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan? Ngabutuhkeunnya. Matakan urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda, amin. Ya Allah ya Rabbal. Oke teh hilap ka para kasepuhan, para alimil ulama, asatid wal ustadzah, wabil khusus ka guru-guru urang sadayana anu nampak hadir di ieu patempatan anu mana teu tiasa disebat namina hiji-hiji namung henteu ngirangan kana takdim sareng takrim sim kuring anu mana marantana parantos ikhlas manah nyanggakeun waktos ka sim kuring, parantos ikhlas manah masihan waktos ka sim kuring anu mana luar biasa marantana bu luar biasa ngahargaan pisan ka sim kuring. Ari sim kuring di dia sapertos tengah hargaan. Naon buktosna gandengan ieu guru-guru urang sadaya nama dihararandap ari sim kuring wawanianan diuk di dieu sawios. Da lain salah abdi nya punya. Nu salah mah paniti. Ku sabapa ayeuna teh sim kuring teh keur diatur ku cek panitia cicing di dieu na di dieu wae, betul kitu. Dalam artian sim kuring teh eta ieu Bu keur dibayar ku panitia. Matakan hampurannya Pak, hampura bah sadayana akang-akang, hampura ieu sim kuring awewe di luhur lalaki di handap. Kenai meureun? Kenai kari-kari awewe di luhurnya supaya aya variasi kitu tah. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan guru urang sadayana ku Allah sing disehatkeun dohir batina, amin. Tambih-tambih barokah ilmuna, amin. Ditambih-tambih barokah amalna, amin. Oge nu jantan putra sinareng putrina sing jantan putra putri anu sholih tur sholihah anu tiasa neraskeun perjuangan mantena, amin. Ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ka guru urang sadayana keluarga besar Yayasan As-Sa'adah laras gitu.
Urang doakan mudah-mudahan makin berkah segala rupina. Amin. Ya Allah ya Robbal. Oge teh hilap ka aparatur pemerintahna manawi aya tikawit ibu RT aya atuh ibu RT. Belah mana ibu RT? Anu mananya euy? Anu hideung. Aya ibu RW aya belah mana? Hah? Kerkiih ibu kades aya belah mana? Hah? Geus ngantunkeun. Oh eueuh di dieu sugan teh di alam dunia erek aya bade teu aya urang doakeun mudah-mudahan pamimpin urang sadayana ku Allah sing dijadikan pamimpin anu adil amin. Pamimpin anu amanah, pamimpin anu bijaksana, pemimpin yang senantiasa dicintai ku rakyatna sehingga Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun desa urang, ngajadikeun kacamatan urang baldatun thayyibatun warabun ghafur soleh anu mimpina soleh anu dipimpina amin ya Allah ya Robbal. Oke teh hilap ka ibu-ibu bapak-bapak hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha daramang sadayana anu cangkeul aya nu hayang geura balik anu kesel nyeri tuur nyeri tongong nyeri cangkeng can mandi ti isuk ih loba anu teh boga duit loba hutang loba. Masya Allah ibu semangat bu, ibu jeung bapak ngaji jeung simkuring sorana bebaskeun sia sing rileks sing santai sia kusabab rileks jeung santai ece jeung bapak erek bari ngadangukeun ieu pangajian bari barang dahar heug bari barang dahar erek bari udud erek bari ngopi nunutan heug wae ayeuna dina pangajian ece nunutan wajar teu da naon da tunuh atunya tapi lamun misalkan dina pangajian mau balikna ieu anu nunutan berarti eta teh kurang sare jeung kurang ajar tukang disebut kurang ajar berku karek datang disebut kurang ajarnya euy. Ibu semangat bu, bapak semangat, bapak araya bapak atuh ari rek maot mah maot teh soraan maka goknya supaya kompak di mah harus bersuara semua siap. Mapai jalana satapak jugjug kahiji ulah kahiji lembur atau bisa jadi mawar bodas tapi wios bapak iya ceramahna nyanyian wios bisi ulah sim kuring iya dihujat dina Facebook dina YouTube dina Instagram majar teh cenah sim kuring teh loba gaya ceramah zaman kiwari loba gay aya nyanyian sagala aya bodoran sagala cek abdi lain loba gaya dalam misalkan zaman kiwari ngaji teh dibarengi dengan candaan sok balalubar betul henteu bubar nunutan henteu nunutan tibra henteu tibra api-api kacai aja mah tapi teu balik deui ting bener kacai ting dileg-leg ku juri eta teh emang boleh cenah urang enak keur ngaji seserian boleh anu ulah teh yang serikeun anu emang boleh enak urang seserian babarengan boleh anu ulah teh seserian naon teh berarti ece heuh mun molotot ka dieu nyebut gelona da teu salah serimanya jalma anu seuri efek kana awakna teh jadi seger bu kunaon atuh ayeuna loba jalma gering tara seuri eta teh jangar we jeung jangar leres eta matakan ngaji cenah sim kuring sorana bebaskeun siap hayang seuri hayang seuri hayang nyanyi hayang balik ulah eta matahan nepi ka beres. Urang ganti ulah kahiji lembur urang ganti kahiji majelis ya kaluarkeun sorana sia mapai jalana satapak jugjug kahiji henteu karasa capina sabab make kendaraan betul aya nu kadieu naik mobil aya naik motor berjalan kaki diberi duit eta teh ku panitia ku pak haji atuh 10.000 5.000 1.000 ih meniwatir atuh ari ibu kapaksa ka dia dipaksa bagus kusabab kana tolab ilmu urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa tapi kudu maksakeun ibu maksakeun ka dia bapak maksakeun ka dia ikhlas teh ridho teh
Coba simkuring rek nanya itu ka orang Karangjaya, leres gitu. Coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang Karangjaya simkuring badena ros wios. Kira-kira dongkap kana ieu patempatan bade saja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo. Hah? Tolabul. Tadi nama rek tolab ilmu ngan ari karasak masuk makalnya. Ibu kamari simkuring ngaji di Majalengka, ditinggal teh ibu-ibu nanti makal karesek beureum. Keur naon eta teh Bu? Cenah lumayan neng aya jeruk 3 asupkeun cenah. Aya papais genep jejolkeun. Cek abdi teh heug wae nu aya wadahan kabeh nya panya ngan kade bali ka imah bongkar eta babawa. Bisina hanas di wadahan kabeh jeung buras jeung cau segala rupa. Ari pek digantungkeun dina paku di imah teh menang saminggu. Aya papais buruk di dinya leres kitu. Tapi insyaallah simkuring mah husnudon ka ibu-ibu bahwasana datang kana ieu tempat saja erek tolab ilmu oge apal kana fadilah tolab naon fadilah tolab ilmu urang tinggal di dina kitab Lubabal Hadis saurna kumaha Bu? Man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdala min ayyusalliya alfa raka'atin tadawwu'an. Maka sing saha jalma cenah anu ngaji anu naon cenah ibu bebaskeun sorana nya ulah dikakampit dina ti koro bisa jadi setruk ye kaluarkeun sia. Sing sajalma cenah anu ngaji anu naon cenah sakumaha ngajina baban satu bab saja hadir hungkul ngaragapkeun hungkul dina ieu patempatan rek diamalkeun eta marek henteu ku ece teh cicing hungkul kana mangka aya afdola eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Aya orang dia nu pernah salat 1000 rakaat eueuh mun aya mah eta hulu tinggalin di hanapnya saking kuber saking kurip. Tapi ayeuna ece hadir hungkul ngaragapeun hungkul dina ieu tempat alusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat. Timbul pertanyaan ti Ibu Titin, aya Ibu Titin di dieu, Ibu Lilis, Ibu Eis, Bu Nur, Bu Ai, Bu Eti, Bu En, Bu Ida, Bu Kokom, Bu Mimin, Bu Maisaroh, Moisirah, aya di Moisirah kayaknya. Ya Allah Bu, moe maneh, Maimunah tuh, aya. Pertanyaan ti Ibu Kokom, nah cenah neng urang teh afdolan kene tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna, aya rukuna, aya sujud. Nah, tapi naha geuningan urang teh afdolan keneh tolab ilmu. Dijawab ku Ibu Ida. Aya Ibu Ida, apalah arti urang salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Sok sanajan ayeuna ece salat, ari teu make ilmu nama salat nage bakal sia-sia. Sok sanajan ece ayeuna puasa ari teu make ilmu nama salat nage bakal sia-sia. Ayeuna ece indit hajian indit umrohan ari teu make ilmu nama maka kur ka olok-olok duit jeung waktu semata, betul? Mata kan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balum wal ditampi ku Gusti. Na'udzu dina kitab Zubad geuning buku maha. Fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun latuk balu sia-saha jalma siap nyebut ma nu tengah siap nyebut ma nu palih dinya araya siap nyebut ma ece bebaskeun sorana ulah dikampit dina ti koro siap soknya bebaskeun nu palih ditu araya sok sia saha jalma 10 urang araya ieu teh sok anu teu nyebut ma balikna nincak tai nu kudu adil kudu disada kabeh atuh nya sok sia saha jalma anu teu disada sing loba hutang meh kabeh disada sok paksakeun sia saha jalma atuh make seni atuh dieunekeun Bu emak kos doma kitu mah nya
sok sing santai sing syahdu sing relax ya dieunakeun gitu sok coba sakali deui sia saha jalma kayak gitu beda jeung tadi ibadat jeung ilmuna maka ibadahna meniraeng kos embenya moal ditarima ku Gusti bener turuk tuk araya itu ibu siap kena siap panona masih kena cenghar encan diriaban hideung ngageblek acan alus berartinya naon cenah tadi beramal tanpa ilmu seueur jalma ini dirinya teh beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti matakan alhamdulillah wa syukurillah ayeuna ibu datang kana ieu tempat sejak erek tolab ilmu maka yakin dosa urang kabeh dihampura ku Gusti. Bu dina kitab Tanbihul Ghafilin geuningan Bu di mana-mana aya riungan di mana-mana aya pangajian siga urang ayeuna kieu Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikatna pikeun datang kana ieu arek naon eta malaikat datang kana ieu tempat teh eta malaikat diutus ku Gusti Allah pikeun nyabutan dosa-dosa anu aya dina awak Ibu Imas karasa keur dicabut dosa Ibu Iyam karasa keur dicabut dosa Ibu Mimin karasa keur dicabut dosa henteu naha da lamun karasa mah geus pingsan nya Bu nya ku sabab urang mapan gede kene dosa na tinimbang awakna betul eta Bu malaikat nyabutan dosa orang tirta mulia orang Karangjaya di Badolan di Gembol di Karungan dikumpulkeun teh geuningan loba cenah aya 2 tikeun alam dunia mah itu dosa hungkul dosa orang mana Karangjaya eta Bu malaikat dicokot atas dosa urang teh ka gunung ari cak gunung teh hampura malaikat kaula ge moal narim ku sabab di dieu ge geus loba dosa mah lanjut ka manakeun atuh cenah gunung lamun misalkeun ieu dosa orang sindang orang Karangjaya ulah dikamanehkeun mah ulah bingung malaikat bawa we ka ditu ka laut ka mana cenah laut naon peuti di dieu laut naonnya euy aya laut teh di dieu laut naon hah atau biasa ulah melotot aja sieun Tanjung Baru dibawa ke Tanjung Baru cek Tanjung Baru geus di mana maneh malaikat meni ripuh meni naon cenah geus di mana maneh malaikat meni ngesang meni naon cenah adu cek malaikat teh ceuk laut kumaha aing rek teu ngesang cenah ieu dihareup ge meni eueuh tisu-tisu acan aya atuh tisu ieu teh banjir itu puguh hareudang di Karawang teh nya oi aya tiung mah nya make tiungnya hapuntennya panitia abdi mah sanes miwarang ngan ngabejaannya gitu ngingetan ari cek laut teh cenah hampura ditingali ti kajauhan ge eta dosa meni loba kieu cigana teh bakal ngaheurinan di dieu mah hampura kaula moal narim di dieu ge geus loba ieu dosa mah lanjut ka manakeun atuh cenah laut lamun misalkeun ieu dosa orang Karangjaya ulah kamanehkeun mah ulah bingung malaikat bawa deui we ka ditu ka Karangjaya eta dosa titah dibawa di ka mana titah dibalikeun di ka mana tapi karek ke dirinya malaikat bari lempang ningalian ramutan cenah meni loba ramutan teh di dieu mah keur jalan-jalanna di dieu tah malaikat loba teh nu beureum kitu mah cenah urang karungan ke kana kardus asupkeun kana mobil cek malaikat teh ditanya ku Gusti Allah rek mana maneh malaikat Gusti abdi teh bingung ieu teh ditolak ku gunung ditolak kula mungeun narima ieu teh naon atuh Gusti ieu teh jerona teh coba atuh buka cenah ku maneh dibuka teh dosa orang Karang dibukakeun teh reuwas Bu di lain ramutan ditinggal ieu teh aya dosa orang Karangjaya lain kata mah gudang garam jaya nya Karangjaya ditinggali teh Gusti aya dosa ibu-ibu dosa Bu Titin Bu Imas Bu Iyam Mang Iwan Mang Jajang Mang Asep Mang Aceng kabeh araraya Mang Entis Mang Engkus araya kabeh dirinya aya Mang Entis aya Ari Akang saha namina
anu nganggo batik hah Rizki Mang Rizki oge aya ditinggali teh nah anu namina Rizki mah meuni loba kieu cenah dosana panglobana sorangan heueuh deui nya eta bu tapi tina lobana dosa orang Karangjaya teh geuningan lobaan keneh dominanna teh dosa pamajikan kanu jadi salaki alah si bapak langsung colak ceuleuh aya teh nya pamajikan aing di dieu bu araya bu ibu rumah teh sih boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot mah ih meuni pede ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik cia rek dibawa maot eta teh henteu oh berarti orang dimasuk minta hampura ka salakina unggal poe tara iraha teh minta hampura teh lebaran we cenah Idul Fitri satahun sakali berarti kaciri orang di mah marawat teh rek bulan Sawalnya da lebaran dibayakeun dosana tapi insyaallah Pak sim kuring mah husnudon ka ibu-ibu orang di mah katingalina ge wajahna ge wajah solihah terpancar wajahna ge wajah surga jika nanti orang di mah tara nyentak salakina nya tara nyarekan salakina tara tuh solehah Pak oh ari ibu sok molotot ka salaki atuna osok wajah peureum ka salaki teh maka deuleu atuh ibu araya ibu nah maka sok nyentak salaki kunaon hah tara mere duit cenah bagus kusabab survei membuktikan bahwasana perilaku seorang istri zaman kiwari akhir zaman teh nyaeta kumaha saldo kumaha salaki ibu salaki keur loba duit yang salaki eueuh duit beda henteu tong boroding perilaku ningali beungeut salaki ge beda ibu araya ari salaki keur ditingali ku ece keur loba duit kumaha kacirina kasep hurung salaki sahasi meuni seger eta ari pek salaki batur nu seger mah salaki ece mah anggar we genyur karena nya bapak-bapak genyur oge nu penting ngeureueuh ngaji mah nya aya nu genyur ngeunah di mana-mana nu genyur mah teu ngeunah nya bunya eta luar biasa bu naon katak di mana bete urang teh salaki genyur cenah salaki da teu aneh ningali wajah salaki keur loba duit mah seger atunya bu ditetep kamu kok begitu bebaskeun we sakitu sok karaokean oge nya memandangmu tak bosan-bosan ari salaki eueuh duit kumaha kacirina salaki keur ngaringkuk keur sare ditoker ku saucing atuh hudang sateu bapakna tingali wayah kita salaki batur mah geus usaha ngan dirinya mah ngalumuk ku sasahaneun pidah kudu diduruk mah aya nu ngaduruk salaki orang Karangjaya encan cenah namanya rencana abdi mah ulah karunya laras gitu ibu luar biasa ibu punya suami punya luar biasa Sayyidatina Aisyah bertanya kepada Rasul ya Rasulullah hal 'alan nisa jihadun ya Rasul apakah masih diwajibkan untuk wanita berjihad kata Rasul na'am masih diwajibkan dengan cara apa bukan dengan peperangan bukan dengan perkelahian bukan dengan pertumpahan darah tapi wanita diwajibkan untuk berjihad teh pengganti nama naon dengan haji dan umroh tapi lamun misalkan orang teu mampu haji dan umroh da urang mah ayeuna cicing di Indonesia kudu butuh kudu butuh mod kudu butuh bekal kumaha atuh nu kitu nah salah satu teh jawabanna teh nyaeta lamun ece boga salaki eta teh bisa jadi ladang jihad fi sabilil urang ayeuna berbakti kepada suami membahagiakan suami eta teh sama dengan berjihad fi sabilil di samping itu bu kita membahagiakan suami itu luar biasa pahalana naon neng pahala pikeun awewe anu ngabungahkeun hate salaki pahalana teh 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasikeun ka ibu araya bu ibu araya palih ditu aya ibu aya nu upur 40 tahun aya eta teh full ibadah atau henteu tapi ayeuna ece ngabungahkeun hate salaki beunang tah pahala 40 tahun ibadah sun ku malaikat dicatat dibikeun ka luar biasa henteu bu araya bu ngabungahkeun hate salaki pahalana sabaraha cenah
tahun ibadah sun ku malaikat dicatat dipasikeun kaur mangkaning urang mah boro-boro ibadah nu sunahnya ibadah anu wajib oge masih kene sok di waktu di engke di akhir subuh bebaskeun duhur bebaskeun untuk disada belah itu mah asar diper maghrib isya atuh ira salatna nya ibu araya bu ibu nu paling hoream salat naon isya jeung naon jeung subuh jeung lohornya jeung asar jeung maghrib kabeh meloba gaya tuh hoream salat naon di subuh ada lohor henteu urang mah katingali dina ibadah teu pati beki dina ibadah teu pati ngaji api-ap sodakoh pel ari hayang-hayang kasyur eueuh ti girangna ibu hayang ka surga sok hudang ti peuting salat tahajud ari nu tara eta rek naon hudang ti peuting teh da kieu ari geus kieu naon atuh nang isang heula cebok heula maknya beres kieu langsung sare deui atuh paingan bau kecoa orang di manya urang mah luar biasa betul Bu tapi wanita maneng cenada boro-boro ece teh tahajud boro-boro duha teu kaburu ibu mah sibuk betul karena menjadi wanita itu tidak mudah leres Bu banyak sekali peran yang kita perankan di dalam satu tubuh sehingga kita tidak bisa membedakan awewe mah teu bisa ngabedakeun mana keur gering mana keur ripuh betul mana keur capek mana keur gering betul tong boroning keluar imah Pak ibu-ibu mah asup ka imah ge matak set betul Bu rek teh sateres kumaha Gusti eta Bu Een mukakeun lawang panto ka imahna ret ka dapur ngalayah tuh gerohaneun ret ka WC tuh seusehaneun ret ka buruan ngalayah tengah imah beresanan betul gitu simpel tapi pikiran teu kaburu cenah neng kumaha atuh ece ge hayang ngabungahkeun hate salaki ngabungahkeun hate salaki hayang tahajud jeung duha nah salah satuna aya jalan alternatif ece boga salaki bungahkeun hate salaki siap Bu kumaha cara ngabungahkeun neng apakah kudu dileketek ku ibu ulah adi dileketek mah eta jadi tidak semua orang yang tertawa itu bahagia ada juga orang yang tertawa itu untuk menutupi luk karena terkadang air mata selalu jatuh tanpa suar laras gitu terus kumaha carana urang ngabungahkeun hate salaki Bu araya Bu bungahkeun hate salaki hiji bungahkeun ku akhlak urang naon cenah Pak secantik apapun kita Bu sebagus apapun badan kita kalau misalkan kita tidak memiliki akhlak kepada suami maka nilainya 0 betul bukan alis berukir bukan bibir yang kudambakan dia yang punya malu itu sebagian dari akhlak betul kenapa Siti Khadijah istri Rasul selalu diingat oleh Rasul karena Siti Khadijah itu merupakan istri yang luar biasa magelis beunghar berakhlak apa akhlak istri Rasul kepada Rasul anu sakira-kira ke orang Karangjaya bisa katurutan Bu araya naon akhlak istri Kanjeng Rasul anu sakira-kira ringan anu bisa katurutan ke orang Ibu istrina Kanjeng Rasul mah di mana-mana dipanggil ku Kanjeng Rasul teh sok rengkuh sok naon cenah ari rengkuh teh kumaha sih bungkuknya ya Humairah labbaika ya Rasulullah lain nyeri beuteung nyapak itu nya tapi rengkuh di mana-mana ngaliwat payunan Kanjeng Rasul geuningan sok moyongkod apal moyongkod orang dia naon ari moyongkod teh bongkoknya Pak araya Pak bongkok cik ada orang dia sok bongkok hadapan salaki tara salakina keur nonton TV bari ngagoler ge katincaknya beheungna awas atuh ulah ngahalangan cenah bajar teh hesenya dalam misalkan orang tiba-tiba hareupeun salaki
langsung bobongkokan manating aneheun salakinya punya eta teh padahal akhlak yang paling ringan. Ada lagi akhlak yang paling ringan yang sering kita abaikan, sepele tapi sering diabai, kecil tapi sering diabai, cetek tapi sering diabai. Naon bu, urang tesok pohoknya, urang tesok wani teuing hitut hareupeun. Ibu sok hitut hareupeun salaki, ari bapak osok hitut hareupeun pamajikan. Komo rumah tangga 10 tahun kaluhur ngomong teh lain ku biwir deui. Tapi kunaon hitut ku bujur. Ibu pas anyaran kawin wani hitut hareupeun salaki. Hah? Nah ayeuna bisa wani? Kebiasaan. Ayeuna ibu bisa hitut hareupeun salaki, wani hitut hareupeun salaki, salah saha? Salah si bapak. Jadi bapak nu salah teh Pak. Nah, kuduna si ibu hitut teh ditegur ku ba. Ibu sok ditegur tara ku salaki. Tara tuh diantep wae ku bapak mah. Jadi bapak harus berani menegur pamajikan, tapi menegurnya dengan bahasa yang indah, dengan bahasa yang sopan, dengan bahasa yang lem. Karena wanita mah jangankan dicabok, jangankan ditajong, jangankan dipukul bu, dibentak oge nyeri hati. Moal cager-cager satahun 2 ta. Terus kumaha atuh ning? Dibentak dengan dibentaknya, ditegur dengan bahasa yang sopan. Contoh, ibu araya bu, bapak araya pak, cik abdi hoyong apal orang Karangjaya apakah merupakan suami yang lembut atau tidak? Bapak araya kieu, misalkan pak pamajikan bapak hitut kumaha sorana bu? Ih manis so imut tuh cilegur gitu tabadag bolong calana lagi saking kutarikna. Misalkan pak, lamun misalkan pamajikan bapak hitut badag rek dikumaha ku bapak? Hah? Rek dikumaha? Cing tarik? Hah? Sakali deui, lamun misalkan pamajikan bapak hitut badag cilegur rek dikumaha ku bapak? Rek dikumaha sih? Apakah erek ditegur moal? Moal. Tuh udah diantap leres bu. Aya oge anu dicabok cenah ada pamajikan hitut badag terek disingkirkeun. Pamajikan hitut arek diusir. Ulah eta mah bukan dengan keras tapi kasar, bukan tegas tapi kasar. Tapi Pak kieu Pak, dina nalika pamajikan hitut ieu cilegur. Ulah dicarekan Pak. Kudu kumaha atuh kieu? Cilegur. Apa itu teh bunda? Ayah bunda di dia. Ayah, papi, mami, abi, umi, ayah kabeh. Nu siri. Ulah gitu baik. Da eta mah bentukannya urang kanu jadi pasangan, malahan disunahkeun bu. Urang ka pasangan teh memanggil dengan panggilan yang memanggil dengan panggilan yang sop, memanggil dengan panggilan yang romantis. Karena ayeuna nyebut bunda kanu sukun aja brag oge, karena nyebut ayah kanu siga papatong oge. Kanjeng Rasul ge bu ka istrina teh tara manggil nami ya Humayroh we, ari ece sok disebut ya Humayroh. Hatuna sadar diri we urang malin kamu Humayroh, urang mah kahideung-hideungan terus gitu. Ya Allah, jadi panggillah dengan bahasa yang indah. Contoh, apa itu teh bunda? Ini teh kentut ayah. Bunda apakah tidak tahu itu teh akhlak bunda? Bunda di dalam kitab buku dikieu bunda, wala yasumu anfuhu minki illa thayyibarihi, wala yasumu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki min kiti anjeun awewe illa thayyibarihi kecuali ambe anu seung, ambe anu had. Bundaku sayang, sebenarnya mah bau kelek bunda itu jangan sampai tercium oleh ayah. Bau sungut bunda itu jangan sampai tercium oleh ai. Apalagi ini kentut bunda ditodongin ke beungeut ayah, tidak boleh eta teh bunda. Ibu mun dikitukeun ku salaki eureun moal. Eureun. Tapi dah hese neng ayeuna ibu rek ngaeureunan hitut teh sok ditanyakeun ku salaki. Lamun can hitut sapoe teh ditanyakeun inungna can hitut poe ayeuna mah amaklin ka bapa. Leres gitu.
abdi mah geus nini klep nage geus ruk geus eueuh kunci kueuh kuncian kudu kamanakeun atuh cenah kamanakeun cenah nya kudu dipikeun ulah urang make opsi nu lain bungahkeun hate salakina urang ku dangdanan siap ibu sok dangdan tara oh sok lamun karajabannya oh sok lamun kantor budak sakola angger we dangdan ge di imah mamake kutang loba cetian atau boga kutang hiji-hijina geus pegat lainna diganti karena dicangreudkeun make cantel marake daster anu sararoeh teh ya geuningan da majar teh beki ruksak teh bingeunahkeun cenah tiis buuk diriaban kos kasetrum hebos bau jeng leungeun bau-bau salakina asup ka kamar ti kabalik deui Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum pamajikan aing atawa jurig ya dangokan orang Karangjaya batur mah da ti peuting seungit teh make hand body imader make awutan atuh diletak ku salakina paeh karacunan ya maksudna rapi hareupeun salaki siap po siap kamari sim kuring dahan naon ngaranna teh ngabahas tentang dangdan di daerah lain bu eta mah salah paham meureunnan ibu-ibu teh langsung ngechat bu kemarin saya dangdan depan suami tapi kenapa ya suami saya malah takut ada ece cerita dangdana kos kumaha cik potokeun dipotokeun teh ngagebrai reuwas ibu cerita punten usianya berapa saya 73 cenah buuk diriabkeun make bunga alus teh baheula meureun di alus diriabkeun teh cerita make bunga teh da keur naon keneh keur ngora keneh ayeuna mah geus pinuh ku huis huisan di dieu baheula meureun ece alus teh make baju anu mereca teh da keur langsing keneh ayeuna mah geus siga nang ka di karungan nang ka di karungan apa berhilan teh ditinggal teh Gusti ari awakna hideung make baju beureum meni persis kos tangkil apa tangkil bajuna hejo koneng beureum meni dibukakeun hideung ya maksudnya rapi hareupeun salaki siap karena tidak ada geningan satupun laki-laki di muka bumi ini yang menerima kita apa adanya itu tidak ada. Aku menyukaimu apa adanya, wadul kata teh. Aku menyukai wanita yang natural. Nah, pret. Laras gitu. Kabeh oge suka dengan wanita yang cantik. Bapak araya Pak? Araya. Bapak jawab sing tarik, sing kompak, sing jujur supaya pemajikan teh introspeksi diri siapa? Ibu-ibu repehnya, ibu-ibu tong ngomong siap, urang survei ke bapak-bapak. Bapak jawab dengan jujur, jawab dengan keras supaya pemajikan bapak introspeksi dan bisa menjadi istri yang bapak inginkan. Siapa? Coba, ibunya gandengnya. Coba bapak-bapak resep teu ningali pamajikan anu gelis. Resep teh dangukeun resepkeun. Resep teu ningali pamajikan anu glowing. Resep teu ngambe pamajikan anu seungit cik di marodalan teu aing mah berbagus gagahnya resep henteu betul ari nu henteu ngamodalan mah atuh ulah loba gay tarimakeun Pak pamajikan siga bangbung mah saeutik pamajikan abdi mah siga simet tarimakeun da cantik itu perlu modal perlu yang namanya ayeuna rek treatment ka salon rek treatment ka klinik perlu yang namanya komodina rumah tangga perlu yang namanya dukungan suami percuma ayeuna salakina beunghar tajir melintir oge lamun ka pamajikanna koret terus bu sekarang banyak kasus bapak-bapak itu banyak uangnya kabatur mah royal ari ka anak pamajikan koret aya nu kitu tuh aya matakan wanita carilah laki-laki carilah suami anu gede kanya ih kanyut atuh teangan ya cenah burut kayaknya da percuma atuh gede oge ari teh hirup mah kitu ih orang Karta Mulia mah ih Karangjaya Tirta Mulia oh ih era sebelum teu wani nyebut nu kitu teh oh anu gede kanya nah terus gitu jadi mun salaki nanya mah Gusti ka urang teh luar biasa akan meratukan kita betul Bu karena ternyata kita itu menikah bukan dengan hartanya, bukan dengan rupanya, melainkan dengan akhlaknya, dengan bukan bahu berbintang, bukan leher
yang kudambakan dia yang punya hati lain punya istri ulah sok rubat rebut kadu lain dengan akhlak dengan kanyeah leres bo ngabungahkeun hate salaki naon cenah tadi poho deui nya euy tadi mah inget urang teh cenah ning ayeuna jadi poho deui 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasikeun ka ur di sepil hiji eta teh dosa orang Kerta Karangjaya orang Karangjaya teh ari ceuk malaikat teh Gusti paingan atuh paingan ku gunung oge ku laut teh ditarima geuningan lobaan kieu dosa orang Karangjaya teh Gusti kudu kamanakeun atuh ieu dosa orang Karangjaya teh cobaan we atuh malaikat cekelan ku anjeun naon cenah Bu di naon cenah Bu ku saha dicekelanana ku malaikat ku Mang Gupron ku malaikat terus kumaha Bu ari jeung malaikat teh Gustina teu ningali ieu teh dosa orang Karangjaya teh sakilobana dicecekelan we mah simkuring ge cangkeul naon cenah cangkel ari cek Gusti Allah teh kumaha oh kitu wahai malaikat lamun misalkeun ieu dosa orang Karangjaya geus dicekelan ku anjeun nangtung anjeun di ujung-ujung jalan nangtung anjeun di ujung-ujung gang nangtung anjeun di lawang panto lamun weh aya jalema anu balik ti heula samemeh doa tah bikeun dosana ka dinya erek balik ti heula naha sieun kabayang eta bulilisnya balik ti heula ditanya ku malaikat rek ka mana lis rek balik ti heula simkuring mah tunduh tah atuh mere dosa jeger kira-kira rugi henteu nah make rugi da urang mah dosa mah teu kudu diber urang marumah saja lemah anu loba dos keur ngaji ge sok loba hulang hul mikiran hut komonukeun sok beki hit ayeuna ge keur ngaji sok beki hilap keur ngaji jeung hitut atuh mudah-mudahan ya urang sadayana kumpul ngadiung dina ieu tempatan teh sing janten kiparat dosa da ayeuna urang bertahan di tempat ini itu tidak mudah betul Bu nahan cangkel nahan hareudang ibu hareudang teu panas teu komo nu biasa tara make tiung bada panasnya sok we anu mimiti balik nu mimiti dibuka naon tiung heula ta bungkusan heula utuna tiung da bungkusan bagus barea geuninnya geus didaharan ti tadi betul eta si tiung dialungkeun leheung dialungkeun kana kursi ieu mader kana rak piring jual salakina rek masak mie eta tiung dijieun ceumpal saking ku make tiung teh pan hareud tapi mudah-mudahan panasna urang hareudangna urang di alam dunia sing entong ngalaman panasna di neraka amin ya Allah ya Robbal Bu araya Bu araya urang makan rumah saja lemah loba dosa betul Bu lamun misalkeun dosa aya bauan cigana teh urang mah moal anu ngadeuketan betul ayeuna urang bisa bersosialisasi ayeuna urang bisa bergaul bisa berbaur dengan orang lain ieu teh kanyaah ti Gusti karena Allah telah menutup aib kita karena lamun misalkan aib urang dibuka ku Allah cigana teh moal aya jalema anu wani anu keresa ngabaturan ilahi las tulil firdausi ahla fahabani tau waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dhanbil azimi
urang marumasa seueur dosa, betul? Lamun misalkan dosa urang segede kapal, maka urang kudu yakin panghampura Allah masa luas lautan. Matakan perbanyak istighfar ka Gusti, apalagi di bulan Rajab banyak istighfar ka Gusti Allah. Kusabab salah satu amalan yang dianjurkan di dalam bulan Rajab salah satuna nyaeta perbanyak Astagfirullah Rabbal baraya Astagfirullah minal khataya sadayana Astagfirullah Astagfirullah minal khataya. Perbanyak istighfar ka Gusti. Mudah-mudahan orang sadayana kumpul ngariung dina ipatan-patan nahan hareudang nahan cangkel. Pasa sedek jeung batur dedeketan jeung batur komo nu gigireun bau awak mah dalieur. Tapi ibu rela bertahan tah mudah-mudahan sing janten kifarat dosa urang. Amin. Ya Allah ya Robbal. Ibu lanjut Bu. Ieu ngaji nah yang lilah yang sakedeng. Sajam kuat, 2 jam. Kuring mah teu kuat. Kusabab lila-lila ting sok tar diaramalkeun betul. Urang mah sok kakeunaan ku panyakit barho naon cenah. Naon ari barho teh? Bubar po. Leheung ari barho mah urang teh pernah inget heula. Aya deui nu leuwih parah nyaeta cingho naon cenah. Naon ari cingho teh nyaeta cicing keneh oge enggeus. Can bubar can naon enggeus poho deui. Tadi anu sambutan aya inget keneh anu diobrolkeunana. Teu berarti urang teh cing. Matakan ibu-ibu mah dina pangajian sok mawa pulpen jeung buku supaya bisa ditulis supaya henteu po. Ayeuna marawa atuh bukuna. Henteu. Poho deui nya. Berarti ieu mah kabeh oge grup tumhiho. Naon ari tumhiho teh? Lain lagu India. Eta teh singkatan abdi mah turman hilap jeung matakan ngaji mah ulah lila-lila nu penting singkat padat melekat ulah poho balikna urang mawa ilmu anuman sam nyebut berkat biar meuni tarik kaciri eta mah nu nyebut berkat ahli barang dah matak ngajina ulah lil nu penting dah daek initna jeung dahar. Bu arapat sih abdi mah datang ka dieu teu ngarep-ngarepna berkat henteu. Karena amplop ge henteu eueuh ih aing mah najis amplop. Hayang na ge doa. Teu kudu gede kitu atuh panitia mah geus ngarti geus dirapat ti kamaringan bejana rek dibuka di cenah rek ditamahan. Amin atuh. Ibu ieu ngajina hayang panjang hayang pondok. Ari ibu resep kanu panjang resep kanu pondok. Ih aduh hayang ngajina hayang pondoknya. Maksudnya ngaji makana pondok nu penting jadi ilmu ngajadikeun amal dina kahirupan sampo. Dan menurut abdi mah Bu ngaji makana pondok nu penting balikna urang mawa amal. Ibu kacirina beungeut koropak abdi teh. Geus duit geus berkat geus amplop. Luar biasa Bu, araya Bu. Ibu terang abdi saha? Ibu tahu saya siapa Bu? Di tukang eueuh fotona geuning nya. Abdi masuk ningali cenah dina Facebook, dina YouTube. Cik rek nanya geulisan dina Facebook atau aslina? Bohong, teu percaya. Bohong. Tadi karek datang ka dieu geus anu harewasan. Ih aslina mah kos bayawaknya. Ya emang na ibu cantik, ceuk ibu juga ciga bool ucing. Ibu apal abdi ti mana? Ti Sukabumi. Nah abdi teh tebih-tebih ti Sukabumi ka dieu datang ka Karawang, hiji saja ijabah undangan, anu kadua saja ngiring ta'dim wa takrim, anu katiluna saja silaturah. Fadilahna silaturahmi man sarrahu ayub satalahu fi rizqi aw yusa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu. Maka sing sajalma nu sok silaturahmi nu pertama ku Allah bakal diseueurkeun milik rezekina, anu kaduana bakal dipanjangkeun yuswana. Matakan urang teh kudu daek silaturahmi supaya panjang umur loba dulur loba duit cenah beungeut duit kabeh ieu mah ya. Ibu araya Bu. Alhamdulillah cuaca cerahnya Bu nya. Mudah-mudahan teu kengeng waka hujan. Engke mah geus ngaji kenai ngek ngagebret oge. Ulah dinya meni loba nawar aja.
Ibu Araya Bu, supaya lebih bersemangat kita bersolawat, siap? Kita bersolawat, kita bersyair, kita berdoa semuanya diiringi dengan grup mana itu? Grup As-Sa'adah. Luar biasa, pukulannya mantap tidak Bu? Mantap gitu Bu? Mantap tidak? Anu mana ITKB mengajarkan kepada kita bahwa tidak semuanya yang bertepuk sebelah tangan itu menyakitkan, tapi ternyata bertepuk sebelah tangan juga bisa menciptakan suatu keindahan. Betul? Kita beri tepuk tangan untuk grup As-Sa'adah. Kita doakan mudah-mudahan ieu grup ku Allah sing langkung dimajukan internasional. Siga batur Kang manggung teh ka Hongkong, ka mana deui? Ka luar biasa ka ditu ka dieu. Ka Inggris ka itu tah, sing jauh pokoknya banyak. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu, sebelum kita bersolawat bersyair bersama, abdi kamanapun berada sok mawa ieu tah. Ieu tah naon cing? Kalender nurutan batur we sim kuring ge. Kalender 2026. Kasar nama iraha abdi teh datang deui ka dieu atunya Bu. Iraha deui ibu teh panggih jeung abdi teh, betul? Matakan sim kuring mawa kenang-kenangan kalender. Naon bedana kalender ibu jeung nu abdi? Ari nu ibu mah kan ti toko emasnya kalenderna. Ting ning ting saha fotona teh, ting sa teu wawuh. Tah ieu mah kieu jeng-jreng. Cantik tidak? Udah dieditnya si umurna teu wawuh gitu banget saha. Digigirna aya sholawat sipa, di handapna aya sosial media abdi anu real, anu naon cenah? Real. Anu asli. Anu naon cenah? Asli. Dimulai dari Facebook, YouTube, Instagram dan TikTok. Jadi Bapak ulah sok taunya boga HP nulis dina YouTube Awit Fitriani Bray tigeuna kalian abdi eta masalah. Di dieu aya nomor WA. Tapi kade bapak-bapak ieu mah lain WA pribadi melainkan WA admin. Sababaraha kali admin abdi sok laporan, teh aya nu ngechat saha ceuk teh bisi teteh apal saha eta teh teuing da foto profil teh cenah aki-aki make peci. Ngechatna kumaha cenah, hai cantik, geus cenah blokir eta mah rujit. Matakan anu bade mangga kasih teteh dijual itu ada gratis. Oh nah teu gratis. Ece modal oge mayar mah maknya kalender gratisnya euy. Hargana teh 10.000. Sabaraha cenah? Nah teu 5.000. Ibu imah kertas lagi bagus. Moal ruksak ari teu diduruk mah. Sok anu seurina tarik, calawakna gede, meulina tong hiji atuh ngerakeun, 3 we. Hiji di kamar, hiji di dapur, hiji di ruang tamu gitu. Mangga anu bade kasih teteh sim kuring nyuhunkeun bantosan hiji atanapi 3 panitia supados tiasa ngabantos supaya bisa lebih cepat gitunya. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sarang-sarang. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. رجب وشعبان وبلغنا رمضان وغسل
sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa asil maqasidana.
حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله hari ngaji kudu jampe ulah bari ngalobrek pe komo lamun ti brasare bisi dirawuku kelong ulah betnya komo lamun ti brasare bisi dirawuku kelong wewe salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut Bu, lanjut Ibu Raya urang sadana kumpul ngariung dina ieu tempatnya dalam rangka naon sih? Memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Peristiwa Isra wal Mi'raj teh mangrupakeun peristiwa nu sangat aneh, peristiwa nu sangat fenomenal. Anu mana Allah Subhanahu wa taala ngawalan ku kalimat subhana hartosna maha suci. Allah Subhana maha suci Allah yang di dalamnya tidak terdapat suatu keraguan. Subhana maha suci Allah yang di dalamnya tidak terdapat suatu kebohongan. Kebohongan akan apa? Kebohongan akan di Isra dan di Mi'rajkannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kusabab di awalan ku kalimat subhana ngandung hartos bahwasana peringatan Isra wal Mi'raj. Peristiwa Isra wal Mi'raj kur bisa diyakini, dipercayai ku make dasar-dasar keimanan. Moal mungkin orang sadana kumpul ngariung dina ieu tempat lamun teu gaduh iman, betul Bu? Moal mungkin orang sadana hadir dina ieu tempat lamun teu percaya kana peristiwa Isra wal Mi'raj. Urang sadayana kumpul ngariung dina ieu pertempatan bukti cinta urang ka Kanjeng Rasul, bukti urang iman kana peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Ibu araya Bu, Isra Mi'raj ari hartosna Isra teh naon? Hah? Dina tafsiranana aya kalimah sairul lail, naon cenah? Sairul hartosna perjalanan malam. Jadi setiap perjalanan yang dilakukan pada malam hari eta ngaranna Isra gitunya. Setiap perjalanan yang dilakukan pada malam hari eta ngaranna. Ayeuna si ibu indit ka warung ti peuting eta ngaranna. Si bapa ronda keliling kampung ti peuting eta ngaranna. Si ibu pasea jeung si bapa pundung bubuntel baju indit ti peuting eta ngaranna. Ari anu ngeunah di dahar eta ngaranna Misro. Ari Isra teh sairul perjalanan ari hartosna Mi'rajna eta naon? Tah eta. Ari nganana Mi'raj mah euceul nya eta naik naon cenah? Tadi sim kuring ti handap naik ka luhur eta ngaranna. Si bapa malam Jumaah naik ka mana? Kana kasur erek sare eta ngaranna Mi'raj. Jadi hartosna Mi'raj teh nya eta ka hartos. Ayeuna sabaraha lila ari Isra wal Mi'raj teh ce? Ari Isra wal Mi'raj teh nya eta sabaraha lila? Apakah 1 menit, 1 malam, setengah malam, ataukah 1 bulan, ratusan tahun, apa ribuan tahun ce? Hah? Jawabanana aya dina surah Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Tah dina lafad laila cek santri dina lafad laila teh ngabogaan tanwin, tanwin nakiroh. Nah make ayat tanwin nakiroh di dinya wa faidatu dzikrihi bitan kirihi ila taqlili muddati. Kusabab naon make ayat tanwin nakiroh di dinya kusabab maedahkeun menyedikitkan laila hartosna dininya sapeting, tapi kusabab ayat tanwin nakiroh di dinya dadi lain tapi sakedeung. Sakedeungna sakumahanya Bu? Nu apal sakedeungna sakumaha? Ku abdi dibere duit ya. Lamun misalnya nu apal dibere 500.000 ku panitia. Mati abdi atuh, rugi bandar atuh. Hah? Sabaraha halila sakedeungna. Jawabanana wallahu jawab ku aja wallahu a'lam. Tapi dikuatan dina kitab Dardir, dina kitab naon cenah? Dina kitab naon? Dardir. Ari aja sari ngelai eta naon? Dahdir eta mah. Dina nalika Kanjeng Rasul berangkat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha naik ka langit ka hiji nepi ka keun katujuh ka ditu ka dieu balik deui ka Masjidil Haram ka tempat kulemna. Apa tempat kulem aja? Tempat kulem teh tempat sare. Balik deui ka tempat kulemna, eta tempat kulemna teh haneut keneh. Kabayang teu sakedeungna. Ece enak keur diuk di dinya. Ini kacai balik di ka tempat diuk ece geus tiis apa haneut keneh? Geus tiis geus digemrong ku laleur beutingnya. Tapi eta kok bisa Kanjeng Rasul melaksanakan Isra wal Mi'raj dengan begitu singkatnya. Tong boroning ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ayeuna ti Mekah ka Madinah ge luar biasa jauh, betul Bu? Menempuh perjalanan 4 jam lamun kana kereta cepat, 8 jam lamun kana bus, betul? Kok bisa Kanjeng Rasul ngalaksanakan Isra wal Mi'raj dengan begitu singkatnya? Ibu araya Bu, Bapak araya, jawab simkuring turutan simkuring sing tarik siap. Ini untuk menjawab pertanyaan kenapa Rasul melaksanakan Isra wal Mi'raj dengan begitu singkatnya. Padahal ditingali ku logika asa teu mungkin Kanjeng Rasul bisa ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj dengan begitu singkatnya. Turutan abdi siap? Siap. Coba. Lamun aya 10 urang ieu mah. Araya? Lamun aya di desa Karangjaya aya sirem arek indit ka Bandung. Kira-kira nepi moal eta sirem 3 jam ka Bandung? Moal naha? Da ini sorangan ngingking sorangan leres Bu? Moal mungkin eta sirem bisa nepi 3 jam ka Bandung lamun ini sorangan. Mana teuing 3 jam makarek di dinya. Naik kana ramutan geuning tah. Si sirem teu sok milu leres gitu. Coba lamun kieu kumaha? Lamun aya di kampung Serang aya jelema arek indit ka Bandung tuluy nyakuan sirem. Gawenya nepi di ka Bandungna teh jelemana teh jeung siremna. Tah pertanyaanna siremna oge milu nepi kan? Milu naha make nepi? Kan milu jeung saha? Komo ayeuna aya tukang ramutan sok loba sireuman teh geuningannya. Sok sanajan eta sirem teh ti Karawang bisa nepi ka Cianjur ka ditu ka dieu. Leres kitu? Kusabab kusabab diberangkat. Begitupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu asalna mustahil Kanjeng Rasul bisa melaksanakan Isra wal Mi'raj dengan begitu singkatnya, tapi kusabab dina kalimahna teh pan aya kieu Bu. Tsumma urija. Naon cenah? Tsumma urija. Urija teh kan didinya jadi fi'il madi. Fi'il madina teh fi'il madi majhul. Jadi hartosna Kanjeng Rasul teh lain geus berangkat tapi diberangkatkeun ku saha? Ku Kanjeng, ku Gusti, Kanjeng ku Gusti. Ari buruk saha buruk? Ari buruk mah eta mangrupakeun variasi. Lamun diibaratkeun teh mah ece boga mobil ditapelan stiker Doraemon. Kira-kira eta mobil lamun misalkeun teu naik dina tanjakan Doraemon nulungan moal. Da naon? Variasi.
Jadi syariatna Kanjeng Rasul berangkat Isra wal Mi'raj sareng buruk, tapi hakikatna diberangkatkeun ku Gusti. Ayana ieu peringatan, mudah-mudahan ngajantenkeun wasilah tambih-tambih cinta urang ka Kanjeng Rasul, tambih-tambih keimanan urang ka Kanjeng Rasul, tambih-tambih kapercantanan urang kana peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad. Ibu cinta ka Kanjeng Rasul, Bu? Naon buktosna? Nu paling sederhana urang moal daek datang dina ieu tempat lamun misalkeun teu gaduh cinta ka Kanjeng. Urang sadayana kumpul ngariung dina ieu tempat teh atas dasar cinta. Orang-orang pilihan hungkul, tidak semuanya orang desa Karangjaya datang kana ieu tempat, betul Bu? Tapi orang yang datang ke tempat ini adalah orang-orang pilihan Allah dan pilihan Rasulullah sallallahu alaihi. Kita semua hadir di tempat ini atas dasar cinta dihijikeun jadi langsung cengharnya banyak dibawa materi sakedeung anu kita anu ngalehek anu ngacai anu heuai badag atuh apal heuai ece heuai nguap gede kaciri tunuh nyebunya. Ternyata ceramah aya nyanyian teh lain loba gay, ternyata bisa ngahudangkeun jalema anu sar. Coba orang ieu heula urang hiburan heula tah. CINTA dihijikeun jadi araya keneh rasa cinta araya keneh pada makhluk sejak lama poho deui tetap suci. Oh takkan hilang sampai datang renung. Ibu araya Bu, araya keneh araya. Ibu ngomongkan soal cinta, ibu pernah bercinta? Apakah cinta itu masih ada? Waduh ah, geus karolot ge ditanya cinta moal ge ai. Anu aya ge rasanya ibunya abah cinta ka salaki. Cinta apanya betul kusabab cinta mah moal abah, cinta mah moalil paling lila ge 1 tahun 2 tahun 3 ta nu ngaranna cinta mah bakal kakeunaan kuseep saya nyebut setan beuteun. Emang aya setan ngalebok cinta? Ibu cinta apanya ka salaki? Teuing neng, ibu mah geus mati rasa. Teuingnya ting cinta ka salaki teh aya bedana cinta jeung nyaah aya nu ngaranna cinta mah ece di mana-mana ditingali matak ngageter, di mana-mana ditingali matak. Ibu ningali jalma nu dipika cinta ti kajauhan, ih Gusti da ngageter kana hate ayeuna ngageter keneh ningali salaki henteu osok cenah mun can dahar 3 poe lain ngageter cinta eta mah. Tapi nu ngaranna cinta mah di mana-mana ditingali matak ngageter gitu, di mana-mana ditingali matak, di mana-mana dicabak matak nyetrum. Ibu baheula si akang enak memotoran jeung kabogohna eta napal kana tongong nyetrum teu. Ayeuna si akang di deketan ku kabogoh luar biasa nyetrum, cek si akang kumaha. Leungeun araratel hate dicabak sieun ngarenyed sarua jeung ayeuna ngarenyed keneh ece nyabak salaki. Berarti eta teh lain tapi nya ibu cinta jeung nyaah beda henteu? Beda. Nu ngaranna nyaah mah kieu Bu, ibu nyaah teh ka salaki. Nyaah teuing neng mati rasa, hayo he mati rasa. Ibu bedakeun ayeuna ece cinta apanya ka salaki, teuteub beungeut salaki ti peuting. Sok ditingali tara beungeutna. Ari salaki aja boga beungeut tidak? Boga. Ibu bapak sok sanajan ayeuna urang teu bisa ngapung ngajugjuk ka tanah suci Mekah sareng Madinah, tapi Allah tidak berkecil hati masihan ka urang pahala anu luar bi pahala haji jeung umroh ge kengeng Bu anu satara. Naon teh Bu, ayeuna pikeun awewe anu ningali wajah salakina eta lir ibarat ningali Ka'bah. Luar biasa teh. Bapak teh lir ibarat Ka'bah Pak. Matakan bapak teh kudu pika betaheun ditingali teh. Ima salaki cileuhan bulu irung we diingut ti panjang ka dieu
lamun bapak hoyong ditetep kudu jadi pamajikan kudu pika betah. Ternyata ningali salah kita lir ibarat ningali ka dinapa dadi hampura dosaku Gusti. Tapi ningalina harus dengan naon harus dengan ditingali tapi harus dilihat nate dengan penuh kasih sayang. Jadi urang dihampura dosaku Gusti Allah teh lamun ningali salah kita teh dengan penuh kasih, dengan penuh rasa cinta. Ari aja ningali salaki sok penuh dengan kasih sayang atau kebencian? Kebencian eta salakina keur dahar gede teuteuk manusia mah dahar we hayo meyakeun beas kudu nama usaha sia teh. Aya nu kitu ulah ce tetep salaki teh dengan penuh kasih sayang. Lamun misalkan ece ningali wajah salakina samenit penuh dengan kasih sayang maka dosana oge gugur sa. Lamun misalkan ece ningali salaki penuh dengan kasih sayang sajam berarti dosana oge gugur sa. Matakan tetep banget salaki teh ti peuting pencrong ku ece teh Gusti. Ari ieu salaki saha? Ari pek salaki batur ece masalah kamar balik deui. Pencrong ku ece bapana. Baheula mah bapana teh asa kasep kos Arjuna ari ayeuna. Ayeuna mah ciga keranjang tahu Sumedang. Bapana baheula mah bapana teh asa gagah ari ayeuna. Gusti geus peot. Geus ngagibrig nyakelan iteu. Bapana baheula mah bapana teh asa seungit ari ayeuna. Gusti dangukeun tah bapak-bapak teh bau. Bau naon bu salaki ibu? Bau bako. Bau udud, bau neraka kabeh raya di dinya. Matakan Pak memeh sare teh make parfum. Imader make geliga atuh nyerang kana panon teh peurih nya bunya. Ieu bapak salaki batur mah memeh sare teh mani heula. Ari bapak sok mani tara balik gawe hareudang teu make baju kieu we tah. Eta si euceuna langsung ka rumah sakit. Aduh bapak abdi lieur euy tulungan kunaon euceun abdi teh karacunan kelek salaki. Pak salaki batur mah imah teh make kimono make naon cenah? Kimono ning lucu kitu teh. Adi di dia sok make baju naon? Make baju partai. Mun eueuh estetik-estetikan. Ibu salaki batur makang memeh sare teh mani heula disemprot buuk kita. Ari orang dia sok disemprot tara. Ibu lamun misalkan hulu. Lamun sirah si bapak seungit betah henteu? Betah. Matakan bapak teh harus menjaga sirah bapak. Buuk bapak karena ternyata di dalam kepala juga dina kepala wanita kepala suami juga ada pahala untuk wanita. Dari satu lembar buuk yang eca cabak dari hulu suami eta mata ngagugurkeun kana 10 dosa luar biasa henteu. Hiji buuk 10 dosa atau komomun gondrong aing marek di eta wacan digelang siran coplok jeung huluna heug bae. Jadi dari satu lembar buuk yang ece cabak dari suami maka 10 dosa ibu teh gugur. Luar biasa henteu. Tetep wajah salaki usapan salaki. Ayeuna ibu salaki batur masuk sarareungit geuningannya. Araya ibu sok sareungit salaki batur mah ece. Ari salaki ece sok sareungit tara sih. Sok make parfum sok imak cenah karah make GPU we bari meretan ieu bencetan bitis dari puh geus ti kebon. Ibu salaki pantar kitu ku ibu diingu keneh dipiceun henteu naha nyaahnya mun teu nyaah mah geus dipalirkeun salaki teh nya laras kitu nya eta ari cinta mah moalil, cinta mah moal abad, cinta itu but teu paduli cicing di saung butut nu penting cin. Teu paduli dahar jeung uyah hungkul ge nu penting cin. Keur bobogohan panggilan age ayah bun. Ayah, gak papalah bunda mah balangsak juga. Yang penting cin. Pret teh. Terus gitu. Bener eta teh bunda, bener dong ayah. Seberat apapun beban derita hidup bersamamu ku kan terima. Diterima we dahar jeung uyah ditarim
dahara jeung asin ditarim. Ibu ari asin ngeunah henteu? Ngeunah. Komonya asin peda digoreng jeung urang teh make tarasi, make peuteuy atawa jengkol ngeunaheun. Tapi ngadahar asin teh ngeunah teh sapoe 2 poe Bu, ari puluhan tahun mah atuh matak darah tinggi. Ayeuna si Ibu Imas ngagoreng japuh, apal japuh di dieu? Ngagoreng ikan sepat. Asin sepat digoreng ku Ece penuh dengan cinta mah indah betul Bu. Dibulak-balik ku Ece. Biar aku makan hanya sehari sekali. Daek teu ayeuna? Ngadahar baso ge di sanguan namanya. Biar aku tidur berkasur kain jerami. Daek teu? Ngarobareungitnya euy. Lain robareungit naon teh? Ararateul. Biar aku harus berteduh di pinggir kali. Daek teu? Yang robareungit teh akhirnya Bu. Asal engkau kan selalu menemani, asal menemani we leres gitu Bu. 10 tahun kawin, 20 tahun kawin geuningan karasa kieu jadi jalma balangsak teh, kieu jadi jalma teu boga teh sed, hayang barang berehes, hayang barang beli oge hese. Si ibu langsung kasih bapak bebeja bapana, apakah ayah sangu? Tidak ada bunda. Apakah ada beas? Tidak ada bunda. Atuh naon ayah lebokeun tadi imah ari sagala eueuh mah. Ada cek si ayah kumaha? Aku hanya punya cinta dan tak punya apa-apa. Ih eta raya keneh jelema teh. Sugan teh sarare aja. Kitu ya Allah, cinta mamwalila leres Bu. Cinta kepada makhluk itu tidak akan abadi. Tapi cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam harus diusahakan abadi sepanjang mah. Kusabab hukumna cinta ka Kanjeng Rasul teh eta wajib. Kunaha karena Kanjeng Rasul anu ngagaduhan sahibul maqamil mahmud. Naon ari sahibul maqamil mahmud teh nyaeta tempat anu terpuji. Ma makna terpuji, ma makna mahmud. Naon ari mahmud? Lain mah mahmuda. Mahmud teh nyaeta ai asy-syafa'ah, nyaeta syafa'atul udma engkin urang di poe kieu. Kusabab urang sadayana bakal maot. Ibu bade maot? Iraha. Engke teuing ibu ti heula abdi paneuri atau abdi paneuri ibu ti heula pokona teu apal. Orang kaya mati orang miskin, raja-raja rakyat biasa. Ibu Titin, Ibu Eis, Ibu Nur, Ibu Ida mati. Anu gelis milu maot henteu. Komo nu goreng mapang heulana meureun ku malaikat dicatet. Anu genut milu, anu begang oge milu. Milu ngagotong nu genut da berat. Ayeuna anu kolot milu, anu ngora oge milu. Milu mungkus nu kolot. Anu ngora mah teu maot nyebunya. Kusabab ciri maot teh cenah aya 2. Hiji di mana-mana buuk geus mulai bodas. Kaduana di mana-mana huntu geus areuweuh. Ibu araya keneh huntuna. Coba nyengir aja nyengir. Teu di haralangan atuh dah sieun maot terus gitu. Urang sadayana teh bakal maot Bu, tapi muda ataupun tua bukan jaminan kita mati atau tidak siapa yang duluan. Betul? Bawa teuing abdi ge ayeuna ngora keneh. Abdi teh ngora keneh Bu umur teh karek 14 tahun. Ngora keneh buat teuing anu mimiti maot mah Gusti ibu-ibu heula. Atau misalkan sok sanajan ibu geus kolot abdi ngora keneh buat teuing bapak-bapak heula. Leres gitu. Maot mah rahasia Gusti Allah urang mah teu apal. Engke teh urang teh bakal digiring ka padang mahsyar anu panas luar biasa. Teu aya nu tiasa nulungan iwal amal karadidun. Kabayang orang amal teboga, budak anu soleh teboga ngan kur bisa ngarepkeun syafaatul udmati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Matakan kacida rugina jalma dina poean syafaatul udmat teu kabagian syafaati Kanjeng, tong kabagian syafaat nabu ningali ka Kanjeng Rasul ge teu tia. Aya kitu neng jalma nu teu bisa ningali ka Kanjeng Rasul aya. Saur Kanjeng Rasul wailun cilaka. Man jalma lam yaroni anu teu bisa ningali ka kami fi yaumal qiyamati dina poe kiamah
saha eta teh Rasulullah nyaeta eta teh jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Jadi dina nalika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebat ibu teh henteu nyebutkeun sallallahu alaihi ngabetem kitu. Al bakhilu mang dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Jadi jalma anu pangkoret-koretna lain jalma anu loba hartana bari tara disodakohkeun, tapi jalma anu pangkoret-koretna nya eta jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Jadi ngabetem ece ulah ngabetem dina nalika nami Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut. Oh jika si ece eta nya ngabetemnya ulah di urang teh ulah suudon ka batur. Bisina si ece eta mah ngabetem teu disada sallallahu alaihi wasallam teh bau peuteuy. Memeh ka dieu teh dahar heula jeng-jengkol atah buat teuing. Ngatakan sieun bau kanu gigireun buat teuing dina hatena mah maca sallallahu alaihi. Ieu manu bahaya mah dina biwir henteu dina hate oge henteu tah eta jalma anu cilaka. Naudzu kita bersolawat bersama siapa? Keluarkan suarana siap. Sahur Kanjeng Rasul man sallallahu alaihi sing saha jalma anu maca sholawat ka kami wa rafa'a sautahu sareng sorana teh dikaluarkeun sorana teh ditarikeun wajabat lahul jannah maka wajib pikeun eta jalma asup ka Oce hoyong ka surga. Keluarkan sorana siap. Kita samakan dulu suaranya siap. Coba tibut hahaha ha sareng-sareng he ha Sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi sarang-sarang Di kalender aya sholawat sipa, kita baca bareng-bareng siap.
Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afi abdani wa nuril absari wa diyaiha washabihi wasallim sareng-sareng Allahumma masalli Sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi ya sada ya jamaah mugiku Allah diijabah panjang yuswa tur amanah pupusna husnul khotimah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil dani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya sada ya jamaah mugiku Allah diijabah sing tiasa angkat carah ka Mekah sareng Madinah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afi abdani wa nuril absari wa diyaiha wa ala ahlihi wa sahbihi wa sallim cika-cika buah buih rapia mah lain kawan panitia abdi tereh uih geura siapkan berkat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha afiyati abdani wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma sholli wa sallim wa barik. Insyaallah salawat urang sadayana ngajantankeun wasilah urang diangkeun jantan umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi urang sadayana sing kabagian syafaatul udmati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan riungan urang sadayana sanes mung riungan di alam dunia hungkul tapi urang sing tiasa ngariung di surgana Allah rerejengan sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi
wasallam. Ibu cekap panginten, cekap henteu, cekap. Hatur nuhun ka panitia, ka masyarakat sadayana, oge ngahaturkeun nuhun ka tim audio sound system anu mana ikut menyemarakan dan mensukseskan ini acara. Yes, tim audio sound system naon namina? Cipong audio, yang walaupun mereka selalu gagal dalam bercinta tapi tidak pernah gagal dalam memberikan suara. Betul? Karena pada dasarnya audio sound system hanya bisa membedakan suara, bukan membedakan cinta. Jadi sok karagal wae, tapi tidak memberikan suara luar biasa. Kita tepuk tangan kangge tim audio sound system Cipong Audio. Urang doakeun sing sehat si amangna nya. Sing sehat sing asup ka surga. Jeung sona ge asup kabeh ka surga. Ibu araya Bu, hatur nuhun ka sadayana, ka para panitia, ka para masyarakat anu mana parantos ngulum simkuring, anu mana ka percantenanana, oge sadayana oge tim kameramen ya. Yang dari Indramayu, Masya Allah kerjaan nih kalau orang dah harus sorangannya, orang doakan sing sarehat sadayana, amin ya Allah ya Robbal. Ibu hatur nuhunnya punten anu nami na kasebatnya, Ibu Titin, Bu Imas, Bu Iyam, Bu engkah ada ya kabeh kasebut hapunten. Mudah-mudahan sing sarehat sadayana, bapak-bapak hapuntennya sakitu kabuktosana, mudah-mudahan sing katampi ku sadayana, amin ya Allah ya Robbal. Mung sakitu anu tiasa kapihatur usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.